aturan sekali di disimpuring mangga ka urang berak nampit etang-etang bubuk ka disimpuring sapar kanca putra panggugah channel cu. Ian RT ka mana ju? Kiwari geus kumelara putra pajajaran anyar. Wawangi nasu mebahar sajagat raya kawentar. Ampuh tim puhtur sabar tindak tanuk nate ingkar Siliwangi Ginanjar kasatria nukawentar kapahlawanan juru bakti perjuangan lambang kejayaan Siliwangi kerapanan gehangan jaman galuh pakuan muka masura pajajaran tempat payung keadilan ayeuna di kundangan mupusti mawa warisan Siliwangi Ginanjar kasatria muka wentar wangsit pitutur nuluykeun asma nuluhur wawak anena ka ukur numpes kacamata kabur aturan disipuring sabara kanca tamu ulama nopartos saking tamu ulama di keluarga besar pun lanjut abdi sab kula wargi mewah di keluarga besar Bapak Nunu sakula wargi mangga di haturanan lengah di haturanan linggih wilujeng ngicipi hidangan anak ucu aturan kesetuhan aki ehen aki ehen mangga cu. Tauna pangkanger ana jenak tupi nepangan nyandak waretongos dinu anggang ngangken sareng nyimpen dedeng badan tenapa kamu jongkok
Ngalangkang bet ini.